Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Langkung dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tenarupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam dia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatir, para tokoh masyarakat, bil khusus ka para habaib nu alhamdulillah setiap haul para habaib selalu hadir. Dina sahir aya habib-habib anu di Jakarta, lahirna tetep Palembang, bagian pempek tetap alhamdulillah hadir di tengah urang Habib Cisoka, tetap aslina Jowo. Aya deui Habib Omean setengah Habib. Alhamdulillah hadir dengan kostum lockdown. Kalayan inayah di Gusti Allah, alhamdulillah. Dina wengi ieu urang kumpul tahunan haul ayahanda tercinta anu ke-18 dihadiri paling jauh Mukori, Papua. Ieu lain sambaran, orang Papua bisa maca Quran. Kunaon atuh urang Banten teu becus. Eleh urang Papua, masya Allah suarna ngejeni, lagamna hebat, dan lain-lain sebagainya. Asing di Papua Quran, tapi begitu nonjol ngelehkeun Banten. Nah, iyalah, ulah kaget, engke aya kori di Inggris, ulah kaget aya kori di Amerika. Ulah kaget lamun ahli toikoh di Inggris geus datang ka urang zaman Gus Dur, di Belanda geus datang, saha-saha ieu di Amerika geus datang. Ulah kaget, hamba-hamba Allah dakwah terus, teu pernah eureun, teu pamrih kumaha bae. Ulah kaget lamun di Amerika lamun arasup Islam, di Indonesia loba langsung kafir. Ulah kaget. Itulah perputaran. Tetapi mudah-mudahan di Indonesia mah
istiqomah di jalan Allah Subhanahu. Lamun tadi ayat suci Al-Quran didengungkeun hampir serupa mana. Nu hiji maca lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Nu hiji deui eta keneh. Wallahu a'lam bi muradihi lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Tetap ka Gusti Allah, milik Allah. Langit jeung geusina, bumi jeung geusina. Nangieun Allah. Langit nangieun Allah, dieusian ku malaikat, malaikatna hamba Allah. Bumi nangieun Allah, dieusian ku Habib Rozak. Setengah jelema. Ya Allah, nu Allah. Alhamdulillah Haji Salim hadir di Cikarang tadi dicaritakeun ku majikanna maot, urang bacakeun Fatihah untuk Ibu Haji Khamsah. Mudah-mudahan diampura dosana, digakeun tur dicalkeun kuburanana, barakati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Jadi nu Allah kabeh. Lamun Allah kabeh berarti atuh kumaha Allah lah. Eueuh ka bingung wali Allah. Eueuh ka susah hamba Allah anu geus deket ka Allah sebab urang datang dari ka alam dunia teu mesen. Lamun mesen urang ieu datang ka dunia, urang mesen kos habib ieu irungna mancung. Nyana meureun mesen hayang pengek. Tapi ternyata kan teu mesen kumaha Allah bae. Bentak lamun urang ngadege bahasa wali Allah ngerenyen. Ya Allah anta khaliqul asya wa mudabbiruha wa alimul asya wa muallimuha wa ariful asya wa mu'arifuha. Dan selanjutnya bahasa Tuhan Syabdul Qadir ngerenyit kana hati. Ya Allah anta khaliqul asya wa mudabbiruha. Gusti anu nyieun sakabeh perkara jeung nu ngurus. Lamun Gusti anu mudabbir urang mudabbar diurus. Nahnul jahil limaslahatina baina yaday. Eueuh kanyaho urang di hareupeun Allah kukumaha ge jalangit nangieun Allah beserta eusina dieusian ku malaikat. Bumi nu Allah nangieun Allah dieusian ku berbagai hambana di antarana urang manusia. Antara malaikat jeung manusia aya pertengahan setan. Jadi itu kudu saposisi. Malaikat kudu sadarnya ada di jalan malaikat sebagai malaikat ulah ngaku-ngaku manusia. Manusia kudu sadar di jalan sebagai hamba Allah jadi manusia ulah ngaku malaikat. Setan kudu sadar bahwanya ada di jalan sebagai setan ulah ngaku-ngaku manusia. Iya kan kadang-kadang setan ngaku manusia. Bener beda kan setan. Kurang yang ngileuk ka dieu heran aja. Wallahu a'lam bimuradi. Ya Allah ya Rabb. Nah, manusia kadang-kadang ngaku malaikat, naudzubillah min dzalik. Malaikat kadang ngaku setan, setan ngaku jadi manusia. Iyalah nu keliru. Ieu nu keliru. Setan baik, manusia baik. Ulah saling ngaku, ieu mah manusia ngaku jadi setan. Atau setan ngaku jadi manusia atau dibalik, lain dibalik maksudnya setan kesurupan ku manusia atau manusia kesurupan ku tuh kali di leher. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, posisi urang sebagai manusia istiqomahkeun manusialah urang. Ternyata orangana hayang kembali jadi manusia nu seutuhna, manusia nu benar-benar manusia,
manusia nu bener-bener manusia hese. Urang mah kasurupan bae. Habib Rozak bae kasurupan pejabat tuh. Iya kan seolah-olah kesurupan aja. Apa digantung begitu kurang? Nah, iya kan kadang-kadang kesurupan. Orang kalau kesurupan ku setan mah dipencet, kesurupan ku jin dipencet. Padahal di rombongan ini kesurupan kabeh. Udah tadi merencet, tadi di azanan bae kurang ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kembali ke jadi manusia seutuhnya ternyata hese. Sebab kudu memerdekakan sakumaha cek Habib tadi. Urang teh ieu kudu merdeka. Ternyata merdeka cuma bahasa. Lamun bahasa Jalaluddin Rumi mah mengapa engkau men-lockdown diri? Ya mati aing lah itu Jalaluddin. Atuh perdekakeun awak urang teh. Naon dia lumancak jadi henteu merdeka keinginan. Kahayang neuleuk kursi DPR hayang teu merdeka. Neuleuk mobil baby band hayang teu merdeka. Luhur teuing baby band jeung Lexus mah neuleuk Fortuner hayang teu merdeka. Luhur teuing Fortuner ge lah Avanza. Selama kahayang eta aya di urang moal merdeka leuwih sombong. Jeung berikut eta lah nu henteu ngamerdekakeun. Nah, karena Allah nyeun langit berikut geusina malaikat, nyeun bumi berikut geusina manusia, perbedaan antara malaikat jeung manusia 180 derajat. Sebab malaikat mah sakumaha dijelaskeun dina Al-Qur'an nurut ka Allah, eueuh nu maksiat. Tapi setan mah selalu maksiat. Manusia antara setan jeung malaikat. Ieu diurus manusia teh supaya sesuai izin kahayang Allah. Allah nyiptakeun manusia supaya nurut ke Allah, sebab mungkin di akhirat bakal mere dua pambalikan, hiji surga, nomor kedua neraka. Sakitu bae. Ku urang kuari keur dibangun, jangan bangun surga apa jangan bangun neraka, kembali ke urang. Jelema di pasar ieu ngabangun pasar, ieu ngabangun pasar nokok, apakah keur ngabangun surga apa keur ngabangun neraka? Kembali ke jelema nu nyicingen toko. Jelema keur nyawa, ieu keur ngabangun sebenarnya apakah keur ngabangun dunia, apa keur ngabangun surga, apa neraka gitu. Kembali ke nu tanu. Termasuk di pemerintahan, nyana jadi bupati, nyana jadi gubernur, jadi menteri, keur ngabangun apa ngabangun neraka, apa ngabangun surga, na tanyakeun ke bupati. Ulah serius ya. Jaki aya ge sarua bae. Ki Jamal anu tunggul bae kieu mah. Apa keur ngabangun surga, apa keur ngabangun neraka, na kiai ge sarua bae. Sarua. Jadi berarti kan urang keur ngabangun. Nah, melalui kecerdasan urang, cicing di mana bae tetapi urang ngabangun surga. Paradok. Lamun pemerintah kuari keur ngabangun dunia anu ujungna bakal ka neraka, sementara kiai ngabangun ujungna ka surga, moal nyambung datang ka kiamat. Moal nyambung datang ka kiamat ya. Kiai nu aya di pemerintahan jeung kiai anu di luar pemerintahan. Kiai anu di pemerintah mangabangunangan sakadar ngabangun kursi, teh naon ieu mah nyampah da kursi. Maksudna sakadar dunia atuh mangga-mangga bae mah keur carita. Di luar eta keur ngabangun surga, moal nyambung datang ka ieu. Moal nyambung datang ka kumaha ge disambungkeun ge moal sebab beda misi. Nah, ieu dari di dieu beda sebenarnya pemikiran. Aya nu keur ngabangun surga, aya nu keur ngabangun tetangga surga.
dijalain deh kader merengkut gitu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, supaya manusia sesuai jeung tujuan Allah, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun, meureun ibadah teh aya aturanna. Geus Allah nduhurkeun seorang hamba jangan atur kekasihna, kepercayaanna, dimulaikan dari Nabi Adam alaihissalam datang ke kanjeng Nabi Isa alaihissalam, diakhiri ku kanjeng Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini jangan ngatur supaya balik urang ka surga. Sakitu sebenarnya. Maka diaturlah melalui syariat fikih, geus diatur kudu aya hifzul akli, menjaga akal. Akal tuh menang dirusak, ketika dirusak baca Fathul Mu'in. Hifzun nasab, menjaga turunan, perkawinan berarti berikut hukum-hukumna, baca dina Fathul Wahid, Fathul Mu'in jeung sajabat. Hifzul mal, menjaga harta. Ketika harta dirusak, dipaling, dikorupsi dan lain sebagainya, aya aturan hukumna, baca kitabna. Nah, hifzun nafsi, menjaga awak. Awak urang teh kudu dijaga kesehatanan. Maka Habib Rozak kolot-kolot dia selalu ngadahar obat kuat. Menjaga awak ya teh. Masya Allah, kalau masuk ingat ke almarhum Haji Mamin, kelempang yang anaknya elektriknya naik mobil. Ini dongeng Haji Mamin yang almarhum. Begitu di jalan di Jakarta kan lama obat kuatnya cuma di Jakarta di orang baru. Nah, enak, nomor kabar Papa berhenti loh. Kenapa? Kita beli obat kuat. Kenapa? Apa? Biar gagah saya. Goblok tuh macam kolot. Budak makan tidak tolol di Jakarta mah. Obat kuat diembrakeun kabeh. Ai kuat kuno di pasar Kamis. Masya Allah kan. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hifzul nafsi, menjaga awak. Awak orang kudu dijaga. Berarti ketika awak orang dibunuh, membunuh diri atau membunuh orang lain, kena sanksi. Nah, inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib mun dicaritakeun karun-karun apa ketika Allah nurunkeun toku, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan tina teh nyaho jadi nyaho tak kelembur Wuhan gara-gara komun, gara-gara corona jadi nyaho, Masya Allah. Akhirnya berat apa? Oh, geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Italia, kemudian di berbagai negara, Spanyol. Sabar ratus negara, terus kurang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona ayat terus. Tanya-tanya bisa benar. Ayah apa lu? Apa aja? Ya Allah, corona ayah di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan ayat dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungnya mah tujuannya cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona vaksinna geus dibuat ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, ieu di luar corona buatan mana. Lamun aya nyawa Cina sorangan kaget, Amerika sorangan kaget. Berbarengan corona asli di Gusti Allah. Wabah asli di Gusti Allah. Yang kaget. Ya jinan aing mah lain bos ieu tolong. Corona juga aing rakyat aing. Sebabnya lagi boga vaksina,
jadi korbankan datang Allah dari bangsa 500 atau 1000 atau kan 500-an ribu manusia kaget ngadu antara Amerika dan Cina panjang tadi itu kan urusan politik ekonomi balik terus kan bukan sekedar pembuka apa yang ngerti orang sebab ngaji dalam mendengar di hese kabahasnya merawat terus ke Spanyol corona masih langsung ke Italia corona masih tidak tertangani hese kabahasnya langsung di Gusti Allah. Nah ketika ke Indonesia misalnya corona di lockdown kalau masalah memang di kita seperti itu di kita lantaran kami Nabi kasih jelaskan annahu kana adawah yang atuhullah ada minyak Bukhari dijelaskan bahwa wabah itu kaum itu adalah merupakan adab siksa anu diutus ku Allah ditimbulkan ku Allah diayahkan ku Allah ada apa yasha kajelma anu dikehendaki ku Allah anu disiksa ku Gusti Allah mayoritas non muslim ditiba ku Gusti Allah ayah ulah kaget ayah walaupun hanya beberapa persen campur itu campur maksudnya nu asli jeung non asli masalah seperti itu lah. Nah, lantaran memang ayah ulah kaget. Lamun Jakarta di lockdown itu salah. Menurut agama ikuti aturan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran dikomando ke pemerintah, tanpa dikomando ke pemerintah itu kudu lantaran kata mah hadis Kanjeng Nabi. Cuma makanan diteruskan falaysa min abdin di ayah hiji jelema ya kaum anu kajadian kena tahun hayang kusu fi badanihi ngalokdown cicing di negara ulah pamaman sobiro tahan uji sabar jadi riwayat di Bukhari Ahmad hayang kusu fi badanihi cicing lain ulah pamaman dititah bukan benar dititah lain sabarangan maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdown bila kana itu ajri syahid lamun paeh saya wajib jelema mengposa eta dibahas kan ku Imam Qurtubi dibahas kan ku Imam Al-Hafidz Al-Asqalani Ibnu Hajar kabeh ngabahas ulah begitu maca masyaallah karim kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat, malam Selasa, Bukhari dibaca apaan nih? Nah, iyalah ngeuk bohong, ngeuk henteu negara unsurna geus kapami kana urusan negara. Tetapi urusan corona tetap butuh hati-hati sebab wakil urusan terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah itu menutup kemungkinan bisa turunkan ke Indonesia gara-gara kiai ceramah. Maksudnya ceramah lain sekarang cara kiamanya nggak setengah ikhlas. Gara-gara difudoli, jadi kosian itu. Itulah. Orang tetap mudah hati-hati maka ketika kemarin di lockdown Jakarta. Sababaraha tokoh agama sababaraha DKI Jakarta datang ke kaula bagaimana ini dan bagaimana ikut ini bagaimana masa enggak ada baca hadis itu karakter negatif ikuti nggak usah takut sebab dikondisikan oleh pemerintah Indonesia tenaga luar biasa sekolah libur Pak eta ngaliburkeun sekolah nasional masya Allah kantor libur kemudian gilir libur obat dilibur-liburkeun nah ikuti heula ikuti kemudian ulah patek tiga bermingguan nabi ikuti aja sarua sebab urusan anak ayah walaupun bisa beberapa persen maksud ikuti itu kurang
ikuti aturan Kanjeng Nabi. Ketika urang cicing dinu aya wabah ulah keluar, haram keluar. Ketika urang cicing di daerah anu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Terus mainnya suruh ngomong, suruh Indonesia. Nah, ini kan model di Indonesia. Apa modelan? Modelan kan bisa besok keren, nggak ya dari, besok kayak dari. Masa apa gitu? Tapi seperti antara kayak anak ikut, yang ikut cerita keaslian penyakit. Keaslian penyakit ikuti aturan Anda, maka karena memang wabah itu ulang istri ditilang di dia ngaji libur kali nawa ke hubungan libur kan ngaji kemudian gitu dalam karena Jumat libur terawih libur dalam masyarakatku kiai mantap libur kau lagi kan cari tanda lain libur cuma sekedar teknis supaya orang mana mulai datang lagi sebab penumpukan Jumat, maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Jawa. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Dan menyikapi tentang wabah tetap perlu hati-hati walaupun kurang bertanya-tanya ayah dulu sebab informasinya kurang kan jelas. Ketika orang ada yang pemerintah ya, ketika orang ada yang dari seseorang polisi wah ya bau polisi. Ketika orang ada yang TNI lah. Orang ada yang dokter pula akan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah. Kemudian dokter diurang sarua bae. Dokter sebab para dokter tidak ada seperti di Indonesia cek dokter. Cek anu ini deh wajah. Dokter baik kebingungan menguras. Itulah salah. Ketika seperti eta, kurang kula sok ingat Abu Nawas bae. Jelema duaan deuleuhna aku dasar. Awakna aku, kulitna aku, sagaran aku, lamun teu ngomong aku bae. Kembang. Yang hiji tukang bohong, hiji bener. Hiji mah bener lah bohong bae. Hiji mah bener bae bohongna. Nah, ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan gitu orang jalan kemana cina itu benerna dan menuju satu tempat beneran tadi kita gimana kembar tadi beda Nawas dia ada kembar yang ini bohong ini bener baik kan cuma orang nanya kemana nanya kalau mana cina Abu Nawas ini nanya kalau bener orang besino loh nanya kalau jago takut hese. Nah itu terus di Indonesia aku ada kembaran. Nanya ke mana orang? Orang nanya ke bupati lagi terus pakai masker. Selama lagi bupati guys mungkin lah. Iya, gubernur iya selama. Ya, kalau bisa. Ditanya orang ke polisi lagi. Jangan. Ketika kurang aku yang boleh aja. Ini sebenarnya ada nggak? Nah ini kan kembaran karena. Nah ketika kembaran itu udah ditanya si Abu Nawas, masih keliru orang. Ini untuk menentukan Abu Nawas, menentukan sikap orang jalan kemana. Ayah di diri orang. Mungkin sih tanya apa? Nah beres tanya ke kembaran terus. Beres, nanya kalau bener, waduh itu mau. Nanya kalau mau berarti bener. Ayo orang mah ayah di diri orang. Saran aku mah nggak enak. Aja kan sekolah udah Abu Nawas nah pilihan lah aku berarti aku kemudian kemeja berarti lu kemeja kalau udah siap
Lantaran di desa belah itu desa itu. Saya masuk serieran. Lamun urang di desa belah masalah lamun awewe di desa belah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyikapi tentang wabah tetap kurang hati-hati. Apapun yang terjadi, ikuti aturan kanjeng Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown. Malah ulama nak usul ke bupati, usul ke gubernur tambah di 2 bulan. Lockdown yang tadi tambah. Permasalahan anak tempat rekreasi sepi. Karangbolong biasa dikunjungi kurang sepatan biasa dikunjungi kurang Cikupa, alhamdulillah sepi Karangbolong. Termasuk tempat rekreasi nusejen kosong sepi, hotel sepi. Alhamdulillah. Lain sekedar hotel, masjid sepi. Alhamdulillah. Bahkan ayah kabingung menyikapi tentang corona, bingungna sebab ayat teknik kanjeng Nabi. Orang maut ku corona, misku ajri syahid. Atau orang paekeun mikirna di lembur urang kayak orang teu corona urang. Sarua misku ajri syahid. Atau di negara urang padahal mah di negara urang zona hijau, tapi orang maut saat wabah datang, misku ajri syahid. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani menjelaskan seperti itu. Nah, anu mandak di corona itu. Tapi project tadi batiknya corona. Dan para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian. Minta izin ke gubernur WH termasuk Pak Bupati. Minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati, bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah. Jalan kumaha, mandian kumaha, bungkus kumaha, kemudian kubur kumaha. Kan mesti atur. Tahun kanjeng Nabi, mesti instruksi seperti itu berarti kaifiat mesti atur. Nah, kalau minta Pak Gubernur, waduh ini bahaya. Jadi izinan. Padahal kalau kita jelaskan tentang sebutan ulah tentang kasuruzon. Sampai saat akhirnya kiai dan kiai bentuk. Sholat baik singkat corona. Iya, sudah ngomong kena corona sudah satu sebenarnya. Ngomong doang saya cair sih. Udah sikapi tetap baik. Ulah dalam pemerintahna, ulah dalam sasana, tetapi dalam wabah teh aya. Terbukti di luar negeri parah. Per detik sekian juta manusia. Sekian juta manusia anu terinfeksi corona. Lupa ini 1 juta sekian. Ya selama pokoknya 1 juta sekian. 100 juta sekian. Masih ada kualitas bisa teratasi. Diurangi masih perlu hati-hati, maka orang kudu ngalockdown soal. Ayam busuk di badan au fi baitihi sabir ya'lam annahu la yusibahu ila ma kataballahu lahu. Moal aya luka keunaan di wabah, corona kecuali istayat tulisan dari Gusti Allah. Tetapi orang kudu menjaga awak kesehatan kudu. Nggak bisa tahajud kumaha awak negeri, nggak bisa duha kumaha awak orang gering. Ketika orang perang di kafir awak orang gering ke kumaha perang. Orang buka pemajikan, orang ngering ke kumaha naik kanan. Kali jadi toilet doang biasa. Jaga awak betul baik, ditita nggak jaga awak, masya Allah kan ini. Ya, ditita nggak jaga awak, jaga kesehatan. Kaki orang kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tetap kudu hati-hati. Per detik ye masih kene aya anu ribut antara kiai dan masyarakat, ustadzna dan masyarakat, kudu ribut. Ini kalau belum mangga ini keberanian kemana
bagus tetap lockdown. Lain ku sebab pemerintah, ia pun unsur asli. Ketika ditelusuri kuari ayah unsur-unsur lain asli sebab dia nyawa insya Allah 100% nyawa. Lain 90-100%. Urusan di Indonesia nyawa insya Allah bahkan 175%. Lebih. Tapi itu urusan pribadi kula udah insya Allah. Lamun dana sampai 450 triliun nyaho disalurkan injak nyaho jadi teman dijelaskan anu jam sumbangan ke masyarakat nagatu nyaho sekian 100 sekian triliun kan karasa PMTKPhan mari nang biaskeun duit bener oh kan itu ya Allah ya Rabb ayalah urusan konstitusi itu urusan pemerintah tapi tetap kurang kudu menjaga kanjeng kumaha ya mestinya menjaga maka ketika orang dititah ulah Jumatan di dalam dina Fathul Muin aya dina kitab fikih aya tiga kurang teh disesuaikan antara elatna sebagai naon kitu ngaranna ngelarang Jumat meneran apa henteu kurang di dalam lamun memang meneran karena khauf oh masalah lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna ketika urang teh teu sieun lantaran wabah heueuh tapi dititah ulah Jumatan ulah Jumat engke dosana ka polisi nah eta polisi tinggal bae polisi kurang tonton di akhiratna sia gaji teu sabaraha goblok warisnya ka neraka ka rasa sia udah ditunjuk rame-rame ini lamun bacaan kitab teh dina enteng tuh kesulitan maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan tanda tangan sia dosa aing tanggung sia tanda tangan sia lamun kita tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia ayo polisi boro-boro nanggung jawab sia patek sia buat eta keur carita lalagaan tapi seperti eta. Nah, ketika orang di lockdown, instruksi pemerintah, bayang kusu fi baladi, au fi baiti, cicing di imah, kudu disumbang ke pemerintah, wajib disumbang. Eta lamun teu nyumbang pemerintah, awas, kena wabah pemerintah. Kudu disumbang urang, dagang ulah, keluar ulah, tani ulah. Ai dahar kudu ai disumbang henteu. Ieu lah jadi kendalana. Maka dina kitab usul fikih ta'arud. Amun pemerintah henteu memberikan sumbangan aya ta'arud paradok. Kumaha paradokna? Cicing dititah tapi teu disumbang. Andai kata urang teu boga naon cicing diibah nurut ka pamarentah paeh. Lamun keluar kena wabah paeh mana sih di zaman? Usul fikih ge. Nah, cicing diibah teh disumbang ku pemerintah bakal paeh kelaparan. Keluar aya wabah, kena wabah paeh deui. Lantaran urang cicing bae teu kuat, ya keluarlah dagang. Aya wabah paeh. Mandingan paeh di imah apa mandingan paeh kena wabah? Ayo sih. Orang lalu cerita ngaji sampai kadinya otak orang bongkar permasalahan. Jadi orang jadi santri, jadi ustaz, lain sekedar nonton pemerintah, baca masalah. Ketika aya wabah, iya bener-bener apa itu? Cara mandianana, cara nyalakeunana, cara mungkusna, cara nguburna. Geus lengkap dina Bukhari syarah Bukhari geus aya. Di syarah-syarah hadis anu lain kukula dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang Banten khususnya supaya nyaho teh izin gubernur jeung bupati geus sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu kaulah teh dikejelaskeun tapi nyana teu mere silahkan ke sana jamnya kabeh eta waktu lalagaan tapi itu sebenarnya awal iya bahkan sekedar penjelasan masalah nah ini bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak ya alhamdulillah per detik ya di
negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa SPBU ya. Nah iya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, orang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti itu ikut sebab besi beneran ayo orang mang sekumah tadi cekel kler bener ayo aku nanya kemana tuh orang tanya lainnya maksudnya kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiai ulah nya teu kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain sebab bupati ge gubernur ge instruksi kan di luhur nyana insyaallah ngerti sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol udah tenang aja berarti ngertinya nanti kita berdua nyaun berarti urusan corona tetapi ikan instruksi ikuti ulah datang ke gontok-gontokan mentak pula nyontoan libur ngaji paling awal Jumat libur ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat supaya ulah yang penumpukan maksudnya orang mamana ulah nyaba ke daerah haram ketika di lockdown Jakarta temenang keluar ketika keluar haram ketika Tangerang di lockdown pemerintah tidak boleh kemana-mana seperti kita kudu capek polisi segala nyorotan tarang nyorotan tarang atau lo mau nyorot ke kami prosak batu 130 kok lagi pedi mah 250 ya atau emangnya nama kering deh salilana ada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teh capek lamun urang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek polisi moal capek lockdown cicing di mah insyaallah lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di thariqah mah di thariqah geus leuwih awal kita ngalockdown sorangan tanpa aya wabah tanpa aya taun tanpa aya corona lockdown urang sorangan cicing di kamar lagi kamar anu paling sepi nu teu pernah kajama ku sasaha cicing di ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah memerdekakeun diri eta paling hese eta ngamerdekakeun ya sebab lamun geus merdekakan dina jelema pinter tapi teu merdeka capek jelema bodoh tapi merdeka nina aya hiji kiai boga anak awewe anak awewe mah hayang kawin teh kan kana pinter kabeneran aya jawara teu ngaji teu masantren garupaan kiai wow udang-udang na bener surbana wow wes pamana itu badanya 3 lapis wih mantap penampilan prima langsung lamar sekali ngomong 2 kali waduh kiai na kurang jeli mata hati diterimalah pajar kiai akhirnya terjadi perkawinan sehingga perkawinan malam pertama atau ya kehilang cek pamajikanana cek anak kiai teh kak kula mah ragu ka kakak emang benar sapra kawin 20 kakak teh salat ini maksudnya kumaha salat teu kurang ieu teh salat jika kakak mah teu nyawa mah kudu salat kakak bisa teh si wudu bisa bener wudu wudu naon wudu wah cek pamajikan aing moal lain deui ngahiji moal ande mah wacilaka ieu bagus deui ka ari mandi junub nyahotan teh mandi junub teh maksudna naon wah beres geus lah ka malam ieu urang ulah terjadi nanaon heula sare biasa saeutik di deuleunana teu wudu teu salat 2 penting teu wudu teu salat 3 penting teu wudu teu salat mandi biasa sedangkan bapak makan ceramah saudara-saudara sekalian bapak jamal masalahnya kalau ada orang yang tidak pernah
sholat. Kalau ada orang tidak pernah wudhu, tidak pernah mandi, itu mah sama dengan babi. Kan ceramah kan gitu kan? Babi itu rupanya saja manusia tapi tidak wudhu, tidak sholat, itu adalah babi. Eta anak nate ya barang isu-isu ka 4 poe ka 5 poe bebeja ka apa di kamar babi. Waktu bapak mau pentungan manja ya bapak. Babi di kamar, wah asup ka kamar. Mana babina? Eta mana? Eta di luar kasur. Ini masalah kisia, heuh eta babi. Neng, kok bisa disebut babi sih? Cak abah paling jelebat teu wudu, jelebat teu salat eta babi salaki neng teh teu wudu teu salat. Ih bener babi cenah. Akhirnya sih mereka banget sih kurang mah kayak pepegatan dekelah nih. Ulah pepegatan tenang. Tenang. Kayak kok abah ditanya heula. Begitu dipanggil ditanya, Aisyah sebenarnya asli saha? Kula pendi. Ngaji henteu nyaho henteu soal rukun wudu henteu nyaho. Soal rukun salat henteu. Sia teu pernah salat henteu. Alhamdulillah. Cak bapak. Cik neng kan alhamdulillah. Kieu neng. Urang teh kapan dititah magahan jelema. Ngahaja-haja mah urang muka pondok pesantren supaya boga santri dek di pagahan rukun wudu hese maning magahan salat. Maning magahan santri urang. Jadi ini sudah bingung-bingung tah ieu santri urang pagahan ku urang supaya bisa wudu, bisa mandi junub, bisa sholat, bisa baca Quran. Teu kudu loba santri bisa ngadidik salaki neng bege beuh pokona mah hebat jasa. Insyaallah cek si neng jaheul bukan ai di akhirat mah haji jaheul cak haji jamal ge raha sedekah santri kosong atunya mamikum ya jeung kipu doli sarwana lah boga santri tilu bareres kabeh salah rusah diusiran teh kitu ku aing deuk didik jelema mah seperti eta geus aya di imah urang jadikeun santri urang. Neng, ieu jadikeun santri urang sanu nyaho. Ieu teh jadi jelema anu luhur menurut Allah. Terserah abah teh kos kitu mah kula mah mangga bae. Aya teh dipadah. Ini di alif lempeng datang kali bae. Atuh anu tatarina wao supaya jadi alif lempeng. Maka obat kuat tah mah. Dipagahan. Alhamdulillah bisa baca Quran, bisa baca kitab, bisa baca tafsir. Masya Allah. Kabelah dieuna maca sholawat, kabelah dieuna zikir, ternyata jadi alhamdulillah. Si nengna bebeja ka abahna bah. Ieu si abah bisa ngadidiki emang abah mah pan geus dibere lauhil mahfuz. Nu mantap dikawinkeun ge neng ieu teh lain sajawara-jawarana. Didikeun urang tapi geus aya tulisanana bakal jadi wali Allah. Masya Allah. Nu mantap ulah kaki. Bisi ente boga pamajikan bodoh. Eta mah babi beneran. Ya Allah, lamun urang nyaritakeun Mama Bakri. Ieu cerita dongeng Mama Bakri. Almarhum almarhumah sempur jelema anu kiai teh ditarima norekat, ustaz teh ditarima norekat. Nu ieu teh ditarima begitu aya tukang adu kotok. Tukang adu kotok. Datang ka Mama Bakri. Hayang zikir, silakan. Langsung ditawajuh.